Alhamdulillah geuningan barudak, cuaca teh meuni panas tingali barudak, meuni kepentrang ieu mah lamun cicing di ditu tuh tuh tuh. Tuh tingali lamun cicing di ditu panas-panasan barudaknya bari moe nya, meureun entak tuh geheng eta tutung meureun nya. Urang ge geus sok mah geus geheng ieu barudak karena papanasan wae nya. Aduh, rek naon cenah ayeuna teh, arek ngala daun calincing barudaknya, langsung we ah urang neangan daunnya. Tuh aya nu ngala kalapa tuh. Tuh di luhur aya nu ngala kalapa oge nya. Biasa hirup di lembur mah kieu barudaknya, urang sepal spill lah pokona nya. Semangat semangat konten barudak. Hiu ah, gaskeun. Mana ieu daun calincing ieu? Oh, iya jigana ieu. Tah, nu kilin barudak daun calincing. Tah. Jangan ngabersihkeun barudak daun calincing. Sok infokeun ah barudak lamun ieu daun calincing, sok komen. Bilang komentar ya gitu. Sakitu ah, Pak RT.